Preman euy duh beuki kasep we nu beuki kolot teh. Aduh ampun buahna teh aramis teh euy. Komo dibere mah. Oh mau mun haracis. Aduh. Duh ampun. Aya bejana aman sasmita dek nyandung cenah euy. Kamari papanggih teh euy kenung tunung-tunung gelo we di tugu. Di tugu. Aduh ampun. Bejakeun ka aing ka dais. Ya. Deng. Heuh da teh euy tumpak beus teh. Di Majalaya. Oh pandek teh pernah digawe di Majalaya, Deng. Eta ngebengkel. Tumpak, tumpak bus, bus Bandung Majalaya geus dengdek gini oh. Oh, pada suka, pada daek. Selamat langsung. Naik ku dek teh, Deng. Eta mau di jero geus pinuh. Oh, jelema. Kunaon mah nya domba tuh. Heeh euy. Eta dewek karita euy diuk untung tak aya nu turun. Gek teh diuk euy. Palebah Cileuhang dah. Oh Ciheulang. Oh MTSN ni rencong. Aya nu naek oh. Meuli geulis teh Deng. Siga kabogoh adeng. Wis barukan teh. Oh, ciga Neng Kiki. Pamajikan Deden. Oh, geulis teh dua kitu euy. Heeh, di dewek euy. Deden aya. Euy syukur ah. Den geura anakan deui Den. Oh, tambahan deui Den. Cik keneh nya euy. Cing solehah cing saroleh kasep nya. Carita nama dek teh euy da awewe nu naekna teh euy. Teu kabagian jok. Eh? Ah, embung aing da jauh keneh. Cangkul nangtung mah geus tawaran gedek teh. Cek dek teh neng neng neng. Atuh sentek kersa mah dipangkon we ku aa. Aduh ampun euy. Eh, cik cek si laing daekeun teu. Lamun Pak Emil gumujeng daekeun. Eh, burukan teh. Dek teh ilmu ti payunadi teh boga pelet. Ulah lamora teh. Heeh, namatkeun mah di Bapak Kapten Samsudin teh euy. Ilmu eta awewe mohon cenah atuh aa abdi ngiring calik wios. Yuh, ampun. Heeh, geulis siga Kiki. Heeh, Den, siga pamajikan Eden. Dewek ngalahun awewe Deng. Heeh, inget ka Aman Sasmita. Dina hate teh men men. Maneh mah ngalahun wae ucing. Heeh, inget ka Jang Alo urang kadunengan. Eh. Aduh, aing mah euy. Inget ka sararea. Eta mah harita dewek euy. Heeh, tama era dek teh nanya ka awewe eta Deng. Cente neng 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 pada mah rumah sakitnya. Ngajawab Deng. Oh, kok tahu? Emang kenapa gitu? Soalnya Neng pakai baju putih dan bau obat. Ijuh, ampun euy. Heeh. Heeh, bade uluman elimen teh geuningan. Oh, aa mah meni terangannya kos dukun. Padahal ilmu ilmu dewek teh eta teh cabah lala. Bolahan mah oh tulisanna ge dipanjangan disoekeun ku Mang Gamir aing. Heeh, dipulungan ku Herman Buah. Heeh. Aduh aing mah euy, aya nu menuliskeun eta ge. Anu nyaah ka dewek we nya. Nu nuliskeun mah Pak eta Bapak Kapten Samsudin, tenang cenah pangnuliskeun deui ku akang cenah kitu. Ai dek teh euy. Nanya deui eta awewe ka dewek. Meulik nanya, ieu meulik nanya. Aslina Deng. Eta awewe nanya ka dewek. Aa, aa. Apa Neng? Aa didamel di bengkel ya. Ku boga teh. Kok Neng tahu? Oh iya, soalnya ini kunci dongkraknya nojos kena bool Neng. Aduh. Aduh. Pak Emil mah kunci ka dewek.